Atas namin cahaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi jama'na fi hadal haflah haflatil mubarakah wa insyaallah nujulul barakah bisababil jamaah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la rasula wa la nabiyya ba'dah.
Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Azizil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, an-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidan, rak'atani minal mutazawwizi afdalu min sab'ina rak'atan minal ajab. Sadaqallahul adhim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim, wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur hayurang sanggapin kadat Allah Rabbun gapur syakur, mergi syukur mangrupikin panunggung rasa takabur. Salawat miwah salam mugia salamina saka pausna dikocor golontor genka panutan alam, buktosna habibana wa nabiyana nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kehilap sembah takdim takrim, kula wargina sahabatna tabi'in tabi'atna, dugdugi ka urang salaku umatna, anu sami-sami mutabah turut tumut kana ajaran mangkana. Mudah-mudahan urang samudayana diangkan janten umatna, mingingkan kana syafaatul udna ti mantana engke di poe kiamah. Amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para sepuh lelancar turus turunan, para pupuhu papayung di ieu nagara, kadang mitra samudaya. Alhamdulillah nu kasep bagia sumping anaging parang lainteung, hariring dangding kaasih haluang tembang katresna, nunga hariring dina jero pikir, nunga haluang dina rasa mama. Ibun subuh turun isu, remis janari lingsing kasungsing, nungagantung dina daun, nunyarangsang dina dahan, kiwari murag ninggang kana lemah, katebak angin anu liwat, kagedag sora anu lugan. Kadang mitra samudayana nukusim kuring dipita hormat, supados kenyang kolong teing kana waktos, urang mitembeyan ranggeyan acara urang sebatang, mitembeyan kububuka dilajengkan kana aosan ayat suci Al-Quran kali salawat Nabi, oge dilajeng kana akad pernikahan, margi bapak di kantor urusan agamana ayat di waktus, dilajeng kana aosan kawasulan, teras nete kana seren bakal panganten nu ditema ku panampian, disusul ku hormat sungkem oge ngawur piwuruk ti sepuh, teras ku doa acara di papas pungkas. Kadang mitra samudayana nu kusim kuring dipika hormat, tumut jalur sunah rasul, kedah aya maksud nu dituju, nu dipalar maksad hasil, tong petot urang tawakan. Geus lumrah gersakumna umat Islam, di mana-mana badai milampah sae sok maoskeun ayat basmalah, malah mandar lungsur barokah, oge lancar salamet acara urang samudayana. Hayu urang sasarengan maoskeun ayat basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mun balayar tanpa kamudi, palang siang katambias, mun hirup tanpa kadali, palang siang bakal sasat. Mungsaina Allah mah maha bagira, parantos masihan tihang pamuntangan, buktosna kitab suci Al-Quran, bisi lempang parang sasat. Mun balayar katampias rampang rungkung poekeun jalan sorangan,
malah mandar manah janten caang gulida kuka tentrema mangga urang sami-sami regepkeun aosan ayat suci Al-Qur'an anu insyaallah bade dikapayunkeun ku Al-Ustad Aib Saifuddin Hanafi salah sawios Dewan Kiai Pondok Pesantren Miftahul Khair kukituna wakan wa mahalan musaddah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والذين يقولون
وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ Rembes lembus kena hati sanubari nyaliara minuhan salira. Cacak-cacak kudira rampah genim nikmat karaosna. Sakomo lamun terang sarang maknana mereng jantan jalmi anu bagja. Dudul dua ka Allah nu maha kawasa. Mugia tiasa lungsur barokah kami acara urang samudayana. Amin, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin kadang wargi samudayana nukusim kuring dipita hormat. Alhamdulillah dulur-dulur sami cunduk kadang wargi sami hadir di kantor urusan agama oke parantos ayah, oke para sepuh, para guru-guru parantos cunduk dina waktos ayina. Pamali mundilami-lami tekedah dibilalila. Margi nu dianti-anti tita tadi didago-dago tibareto kiwari baris ngajadi. Simkuring gaduh maksud mundut restu para dulur nedapi doa para baraya. Mugia tiasa ngucurkeun restu rahayu ngecelakeun doa anu sampurna ka ieu dua jisim anu baris ngadahuk ayang-ayanggu ka balenyungcung. Begituna acara salajengna nyaeta akad nikah anu insyaallah bade langsung dipandu ku bapak di kantor urusan agama. Begituna waktu sinaran tempat di haturanan kahamantuna. Mangga nengna sadas biasa kapelaminan. Punten Ibu Juru Rias menari parantos siap. Ayo nak tahu tak? Jom.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anjala sakinata fi qulubil mu'minin. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya wa la rasulah ba'dah amma ba'du. Hormatan sempuring oge anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Allama Bapak Pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Khair Pasir Batang Tasikmalaya. Anu dipihormat pangersa sepuh na bakal panganten istri liwa, sepuh na bakal panganten pangudet, pangersa dua saksi, pangersa Pak Amir ingkang rai calon panganten anu mujud kepeku kadina, anu dipihormat hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrillah ala yang mudik sangri dengan tenang dina dinten anu mulia ulu urang perantos biasa petepung lawung patepung rarai antawis kulawargi Jembar pangersa Bapak Samsudin almarhum di Dusun Ragapulu Desa Jelap sarang kulawargi Jembar pangersa Bapak Umir Rohimah di Kampung Cipancur Cimanjung Gunung Talun Gunung Tanjung Hapunten Tasikmalaya. Kalayan diwuh kubaksa betami sejanyak seni detik-detik terpenting dalam sejarah kehidupan dua insan, dua hamba Allah, yakni pengucapan ijab dari Bapak Wali dan kabul dari calon mempelai pria. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mangga urang sami-sami ngadua ka Allah. Mudah-mudahan cep hengki sareng Mang Siti Ruhana dinanggoni ngabina rumah tanggina, dijantenkeun rumah tangga anu bahagia, rumah tangga anu harmonis, rumah tangga anu ideal seperti rumah tanggina Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng Sayyidina Khadijah al-Kubra. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah tibados sareng Bapak Amil kalayan atas nabi di petugas pencatat nikah kantor urusan agama Kecamatan Berede sejalan pandu rangkaian prosesi akad nikah sepanti sarang Neng Siti Rihana. Kalayan alhamdulillah nambuti data anu katanti parantos lengkap rukun nikah anu lima anu opat parantos kempol. Hiji bakal pengantin pembeget, dua bakal pengantin istri, tilu bapak wali, opat dua saksi. Sadayana jantan saksi dina pernikahan ieu. Kantun hiji di ijab kudu nikah. Mangga ijab siapkan mana anu lep tenang kade lepat niat sagera bade ngalaksanakeun ibadah kamantenna. Mudah-mudahan rumah tangga ijab sareng kapayun pinuh ku barokah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, henteu seueur anu dipisaur hawatos ka panganten, mangga urang kawitan prosesi akad nikah cep hengki sareng Neng Siti Rihana ku sesarengan mas kalimat basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan akad pertikahan sah dipayunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, salajengna bangga urang sami-sami mau syahadat sareng istighfar.
Mudah-mudahan orang samudaya anak ayah di lapangan pun tenang-tenang. Anu pada di imaman ku pengerisa Bapak Amir. Mangga waktos kasan dapit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'du. Puji dan syukur sanajan kadek magafur anu mana urang sadaya dina siang ieu alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Bagi kodratkeun ditakdirkeun ku Allah panjangkeun yeusua tiasa nabuhan ieu pelaksanaan akad pernikahan jam lain kisahnya situ di sana barang berlaku orang sadaya mudah-mudahan izin ijab kubul lancar halangan harumana nama dua sahabat dan lancana ijab kubul nandakit rumah tanggina sakinah mawaddah warahmah ogah harumah disapa pawasna tujuan anak dikubul ke Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat sirang salam mudah-mudahan dilerahkan itu natuan sadaya bibahna wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi para sahabat dan para kerabat dan tabi'in tabi'atna tuli orang saya selaku umatna mudah-mudahan orang sadaya jaga di akhirat menjadi syafaat umat teman-teman amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin samudayana hormatin pribadas wabih khusus penyusul Pak Guru di Mbak Surbatang. Alhamdulillah orang sadaya biasa banget mencari tempat agar mangga orang sami-sami dikawitan secara ijab kabul atau nabi binara ke upacara sakral malimatul arusi sejak ibadah sejak melaksanakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mangga orang sami-sami dikawitan ku mas kalimat thayyibah oge didasari ku mas kalimat dua kalimat syahadat diakhiri ku mas istighfar piluang sewan masa serangan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La mawjuda illallah. La ilaha illallah. La ma'buda illallah. La ilaha illallah. La matluba illallah. La ilaha illallah. La maqsuda illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkalna 'alallah. La haula wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dua kalimat syahadat ngarangan kandung ibu. Hadirin sama dayana satu acana ijab sama kubu sama Rasulullah sabtu asyik manita ibadah sebagai mengakhir tak bangsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya aja diawaskan khutbah nikah kasadayana nusubing dihunkan meninggali naus umil Quran suratul Fatihah salam sulan khususnya tanggo wali asli na bakal panganten pamaget Siti Rihanna kamana Pak Udin Syamsuddin parantos pupus sababaraha taun kalangkung mugi-mugi diselametkeun ku Allah di alam barzahna dirahmat ku Allah di alam kuburna alam barzana dijandengkan taman surga kami anjena umumna kasakur keluarga orang parantos tilar tiyo dunia Allahumma ja'ala taqabbal wa balil sawabaha ila ruhi almarhum Paudin Samsudin Al-Fatiha. A'adzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirrahmanirrahim Ar-Rahmanirrahim Maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina as-sirata al-mustaqim Sirata al-ladhina an'amta 'alayhim ghayri al-maghdubi 'alayhim Rabbi ighfir li wa liwalidayya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد عليه فقال تعالى ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي
فمرض عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وسلم ركعتان من المتزوج أفضل من 70 ركعة من العذاب. وقال صلى الله عليه وسلم تزوجوا ولا تطلقوا تزوجوا ولا تطلقوا تزوجوا ولا تطلقوا فإن الله لا يحب الزواقين ولا الزواقات. وقال صلى الله عليه وسلم تزوجوا النساء فإنهن يأتين بالمال. فقال عز من قائل هو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسهرا وكان ربك قديرا. فأمر الله يجري على قضائه وقضاؤه يجري إلى قدره. لكل قضاء قدر ولكل قدر أجل ولكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. أقول قولي هذا فاستغفروا إلى الله إنه هو التواب الرحيم. Kata kalau pengantin, calon pengantin istri, calon pengantin pamegut, kedua saksi anu muayyan, bapak wali, umum menaka sadaya misalnya hadir, saya kurang hanap asor kapayunan Allah yang mungkin pangampunan bila ayah kehilapan ayah dosa kelepatan tebihina bila ngaganggu menghalangan karena sah menikah caketna bila ngirangan karena kesempurnaan nikah sarang wai sadayana khususnya ke bakal pengantin ke dua saksi sarang ke bapak wali umumnya ke sadayana. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه إنه هو التواب الرحيم. آمنا بالشريعة وصدقنا بالشريعة وتبرأنا من كل دين يخالف دين الإسلام. تبنا إلى الله من ظلم العباد تبنا
salam uzawijuka ala ma'amal Allah ta'ala bih min imsakin bima'rufin au tasrihin bihsan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan hikmah nikah, mudah-mudahan hikmah sarang barokahna dilungsurkan wabil khusus kanggo calon pengantin umumna kanggo urang sadayana. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, rupina parantos sedugi kana waktosna di antos-antos pelaksanaan ijab kabul. Mangga waktos disanggakin ka pangersa Bapak Wali. Punten salatna bade ka pangerta Pak Kiai bade ikrar wakil dihaturanan dilungsur ka punten. Kamalum kusadayana, apunten ka Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Barege, simpuling itu maksad nalalang kumana, wirehin hak wali napa Muhammad Tarmizi, mercan tenggen kamal simpuling janten wali wakil di Anjina, nikahkan Siti Rihana binti Udin Syamsuddin kahengki Muhammad Nawawi, mas kawinaku perhiasan emas 30 gram dibayar kontan. Kalikan pananganana Pak Wali, Bapak saksi tersagetnya di pangandeng pangget sejauhni Kiai Haji Weh Hasbullah Rajeng di pangandeng istri saya Ajengan Rosyidin di Banten Daksina. Kira mencet mahaji kontan, jawablah ke mahasiswa. Tarima. Amin sempurna ulah gitu. Tarima kaula ek agipe. Di bahasa Sunan ukacida mah kaula. Tarima kaula nikah ka Siti Rihana binti Syamsuddin kanggo abdi. Kedahan abdi mama kelina pesi ini. Jadi balikan di bahasa nakontan. Mas kawinan kuper hiasan mas, yang mesti jadi perhiasan. Balikan di kontan. Perhiasan. Gak belet nih. Niatan nikah teh ibadah lain jang kepentingan syahwat, dicontohan ku Rasul ke perjuangan agama. Nikah murni nabi ngantuan ke intisar tauhid, intisarul ilmi, intisarul Islam. Jadi hidup kawin ka Siti Rihana, Siti Rihana dikawin ku Hengki Muhammad Nawawi, niat beber layar bismillah rek ngadewasakeun diri milu nyebarkeun ajaran agama samampuhna. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa bil mu'minina ikhwana. Ya Hengki Muhammad Nawawi, kaula Haji Miftah Farid, wali wakil tipa Muhammad Tarmizi, kanggo ngawilkeun sifat putrana Siti Rihana binti Syamsuddin. Ka anjeun pikeun anjeun mas kawinna ku perhiasan emas 30 gram dibayar kontan. Terima abdi nikah ka Siti Rihana binti Bapak Syamsuddin pikeun diri abdi di mas kawinan ku perhiasan emas 20 gram dibayar kontan. Dua saksi mah sah. Sepakat sah. Amin ya Allah ya rabbal alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'dal mamat. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainana wa bainahuma kama alafta baina Adama wa Hawa wa kama alafta baina Yusufa wa Zulaikha wa kama alafta baina Ibrahim wa Sarah wa kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra wa rizukhuma rizqan kathira halalan tayyiban mubaraka wa rizukhuma zurriyatan salihah wa waladan salihah tu'inuhuma fid dini wa dunya wal akhirah bijahin nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma gfir lana dhunubana wali walidina warhamhum kama rabbawna shighara wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka al-ijabah al-fatiha. Neng Siti Rihana bojo akang, bojo akang anu panggelisna, anu panggelisna akang, akang nyanggakeun mas kawin, mas kawin mugi katampi, mugi katampi kalayan kabingahan, kalayan kabingahan diwaler ku nengnya Kang Hengki. Tinggal ya anak sarage abdi anu panggantengna hatur nuhun abdi dipaparin mas kawin. Mudah-mudahan ageung barokahna sareng abdi tiasa ngamanfaatkeunana sakumaha petunjuk ti akang. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakallahu khairan katsira fid dunya wal akhirah. Mangga sapasihkeun sep. Mohon simpen harap bagir neng manjungan ka sim tangan ka parantos sahayana wala mangga tekinga sa-asa. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga mangga kamera siap enten kepi cekap cek neng hapunten selesai kalayan indaparan saran ibodos oke hadirin samudayana ngaros pingah anu taya hinggana. Insyaallah penganten dikawit detik sareng jam ieu parantos sah janten suami istri nemutkeun hukum. Mangga urang ngadua ka Allah. Mudah-mudahan panganten sekali
dinanggon ninga di rumah tanggina siapa paus nadi gayuh kurahmat senarang ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Hatunuhun karena sanes kantan perhatosan sang bantosan nana hapunten sanes kantan kakirangin nana. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah acara akadika parantos ngajadi dedel doa mudah-mudahan ia dua pasangan di pasihan sakinah mawadah oge warahmah amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Oge dedel doa Allahumma alif bainakuma kama allafta uyah wa asina wa kama allafta gula wa amisna wa kama allafta fatra wali wa faidna. Hadirin kadang wargi samudayana nu kusimkuring nepika hormat acara salajengna miemut ka arwah karuhun urang samudayana Malahman dar ta'lim takriman kamaran tena anu parantos ngantunten kukituna ka Bapa Ustad Toto waktu sinarang tempat di haturana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Ka kersana sayyiduna al-mukarram kersana Bapak Haji anu kupribadas dipihormat sadayana rombongan tatamu kulawargi besar ti panganten pameget sinareng kulawargi besar ti panganten istri anu kupribadas dipihormat para alim ulama para juama sinareng sanes kantenna bapak-bapak ibu-ibu anu kupribadas dipihormat pribadas ka papancenan tawasulan atanapi ngemut-ngemut kanggo khususnya nyata sepuh panganten terutama di pihak panganten istri sinarang di panganten pameget anu parantos ngarantunkeun kumargi sakitu sihapunten anu kasuhun sanaos doa tadi parantos ngabrul di kersana sayuna al-mukarram sinarang di sadaya hadirin khusus kanggo aranjena kedua mempelai namung pribadas panginten ka piwarang kumargi sakitu siapunten anu kasuhun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila datin nabiyil mustofa sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ibadihi wa jami'i ikhwanihi minan nabiyyina wal mursalin wa salawatullah wa salamu alaihi majma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Wairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila adatil arba'atil a'immatil mujtahidin wa sultanil awliya'il mutasarrifin wa sadatina sufiyatil muhaqqiqin wal awliya'i wa salihin wa syuhada'i wa sabiqin wal ulama'i wal amilin wal qurra'i wal mufassirin khususan ila adatil Syekh Abdul Qadir Jain al-Baghdadi khususan ila adatil Syekh Ahmad Al-Badawi usun ilah abadu Syekh Ibrahim Abbasuki usun ilah abadu Syekh Hasan Asyaduli usun ilah abadu Syekh Sulaiman Al-Jazuli wa ilah abadu Syekh Syarifi Bakiyah wa ilah abadu Kanjeng Syekh Abdul Muhyi wa ilah abadu Kanjeng Syekh Abdul Iman kum jami'ihim qaddasallahu sirahum wa usulihim wa furu'ihim wa muridihim wa muridatihim
a'adanallahu min barakatihim wa karamatihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila kafatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyarikil ardi ila mawaribiha fi barya barya usad ila hadati abaina wa ummahatina wa jadina wa jaddatina wa masyayihina wa masyayihihim wa dawil huqi wajibat alaina usad ila hadati wa hususan ila hadati usad ila hadati wa jami' man lahu haqqun 'alaina wa liman ausana wa usahu bil khair sallallahum al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Surat al-lazina an'amta alaihim wa iril mawzubi alaihim wa raggulihim. Summa ila arwahi jami ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyarikil adilam waribiha fi bariha bariha usunila arwahi abaina wa umatina wa jadina wa jaddatina wa masyaihina masyaih wa dawil hukil wajibat alaina husan ila ruhi Bapak Samsudin, husan ila ruhi Bapak Darsan, husan ila ruhi Mamaina, husan ila ruhi Bapak Handi wa jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Allahumma afir lahum warhamhum wa'afihim wa'afu anhum. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Doa di samudayana khusus panggo kedua mempelai nyata bersama nang riri sinarang cap hengki aranjena parantes di akad tikahan kawan lancar pamudah-mudahan sabada akad tikah aranjena badai ngambah rumah tanggi pamudah-mudahan rumah tanggina anu sakinah mawadah warahmah rumah tanggina anu panjang yuswana panjang jodohna rumah tangga namo timoku kabarokahan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Al-Fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-lazina an'amta alaihim wairil maghdubi alaihim waladdallin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahilham. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri wasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina Muhammad. Wassalim wa radiyallahu tabarukan kuli sahabati rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdaji afi'ni amali kafi masjidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karima alaihi sultan. Allahumma aghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyidina wa tawafana wa amrah. Allahumma aghfir lahu warhamhu wa la tu'adzibhum. Allahumma ij'al fi qabrihi maradatan wa jannah wa la taj'al fi qabrihi maradatan min kufari nar irhamhum wa la tu'adzibhum. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Allahumma alif bainana wa bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa, wa alif bainana wa bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Julaiha, wa alif bainana wa bainahuma kama alafta baina Sayyidina Ibrahim wa Sarah, wa alif bainana wa bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa min azwaji. Rabbana hab lana min azwajina wa duriyatina kurata amin wa jannali muttaqina imama. Rabbana taqabal minna innaka anta samiu alim, wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana hablana min azwajina wa duriyatina kurata amin wa jannali muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukal ijabah. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil alamin. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadang wargi samudaya naon kusim kuring di fikah hurman. Sok sanaos parantos ngajadi, sok sanaos parantos surti, sami uninga maksadna, namung kangen nyumponan tindak tanduk tata titi duduga peryoga manusa, tangisi dunia anu parantos dikasihan lisan, manah dina sariring jumadi, rupina tecekap kusurti bungkul, dalah ayat pedal ucap. Bukituna, mugi tejanten renggetna mamanahan, kasepuhan di panganten pamegat mangga tiasa makalangan dina ieu kasempatan waktu sinareng tempat di haturana ka Syaikhuna Al-Mukarrom Bapak Kiai Haji Undang Bangani salasawios Dewan Kiai Pondok Pesantren Miftahul Khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alan nikah mu'inan lid-din wa mu'inan lisyayatin wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahuda ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh sadiqul wa'dil amin. Qala Allahu ta'ala fi kitabil ajizil karim a'udhu billahi minas syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa min hayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajah
zawajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam tazawwajun nisaa'a fa innahunna yatina bil-mal. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin amma ba'd. Dipayun nyanggakeun puji kali syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala ngalangkungan deretan-tan jiji hadis bantananana urang sadayana dina ieu waktos tiasa pakempel patepang dina laraga silaturahmi oge ngaduakeun ti kacaketan kadua insan nu parantos nembe rengse di akadan. Mugia riung kempel urang sadayana dina ieu waktos janten riungan ibadah nu ditampi dipayuneun Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya robbal alamin. Tehilap salawat kali salam mugia sabab paosna Allah curalimpakeun kapanutan urang sadayana buktosna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka kulawargi, ka para sahabat, ka para tabi'in, atba'it tabi'in, tong lumugi ka urang sadaya salaku umat mantananana musalamina taat moga mitungut satia kana ajaran Allah dugi ka yaumul qiyamah. Amin. Pengatur waktu penata acara nu kusimkeun dihormat al-muqarramun para alim ulama, para juhama, para sepuh pinisepuh, wali khusus, pimpinan umum pondok pesantren Miftahul Khair, oge ka para kiai anu sami rawuh pangapunten kalayan temaksad ngirangan raos hormat kasamudayana pangapunten tetiasa disembatan iji-iji sepuhna kulawargi panganten istri oge kasadaya kadang wargi nusami hadir sadaya pihak anu ngiring rumojong kanggo lumangsungna di acara akad pernikahan. Mugia sanes kanten pangorbanan samudayana digentosan ku Allah kurupi-rupi kasayan di dunia kasayan di akhirat. Amin. Salajengna nadawidi dina ieu waktos teseueur anu didugikeun patali oge nama parantos aya nu pesen lahila teuing sareng insyaallah moal seueur didugikeun hiji cimukuri ngadugikeun asmana kulawargi jembar panganten pamaget pun Hengki Muhammad Nawawi alname parantos diakadan simkuring kali rombongan ngaleut-leung keuy ngabandaleut ngemat-ngemat datang pinang sanes ngarurug atanapi sanes bade ngajorag namung ngagaduhan ngabantu maksad anu kalintang saena nyaeta maksad silaturahmi dapangkeun tali wawargi wabil khusus kakulawargi jembar panganten istri oge kasamudaya masyarakat baya di lingkungan mugia tiasa ditampi oge kamanfaatan buah natina eta silaturahmi mugia luyuk sarang udahukeun ku Kanjeng Rasul urang sadayana dipaparin panjang yuswa bari tiasa ibadah ka Allah oge dipaparin jembar miliki samudayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salajengna pamaksadan ridugikeun dina ieu waktos simkuring kawakilan asmana sepuh panganten pamaget oge sadaya kulawargi jembar anjeunanana bisa gerengan maksad silaturahmi. Alhamdulillah bingah kabina-bina tawih parantos ditampi akad pernikahan dipayungkeun
soksanaos teh aya seren tampi ge insyaallah parantos paham oge parantos makmum samudayana nawawi di akadan langkung ti payung ge ieu teh bakat lingku ditampi kalian kabingahan dina leta sim kuring asmana kulawargi panganten pemeget ngaturkeun rebo nuhun laksa ketika bingahan kahiring doa jazakumullahu ahsana jaza. Namung dinanteuna soksanaos parantos katemuh soksanaos parantos kawaler kusamudayana tapi kanggo nyacapkeun kapanasaran rehing sim kuring katugas kedah nyeretkeun kedah nyanggakeun maka hiji sim kuring yang gakeun raga badag ieu calon sangsaon di panganten pamaget pun Hengki Muhammad Nawawi mangga nyanggakeun tasineng oge kulawargi mung sakieu buktosna sanaos ari di antawis kulawargi mah ieu teh minangka panggagahna panggantengna malihan maka tingali salirana parantos jebral kamari mah rambutna sateacan di paras parantos jabri mung kamari ieu mah aya cita-cita nu teu acan kadugi teh hoyong nyobian jibreg ayeuna tos di akadan insyaallah dina engke wengi rupina pun Hengki tiasa jibreg amin ya rabbal alamin pangga jagakeun kandeng oge ka kulawargi rek kaduana yanggakeun teh cacandakanana teu maksad nu munyarungsum sanes jangki di dieu teu aya ieu mah pun anak we kalih sadaya kulawargi hoyong nambihan kasayan mugia janten kasayan kanggo anjeunanana oge janten jimat kanggo itu anjeuna duaan ngambah oge nyobian beber layar tabuh jangkar kanggo ngalaki rabi dina ieu waktos dina ieu detik saat mugia janten kamanfaatan kanggo aranjeuna duaan oge nu terakhir nama musim kuring dugikeun mohon pun anak teh kantos ari dadapangan mah malihan mah dugi kayeuna ge sok disarebat jang ustad disebat jang ajengan tapi hirup mah teu cekap ngandalkeun gelar peryogi diuningakeun dugikeun ka samudayana wiusus ka sepuh panganten Gusti oge kulawargi mohon pun anak teh kantos pangaosan kantos dadapangan kantos pasantren tapi hasilna mah duka aya duka teu aya mangga eta ge nyanggakeun sakitu buktosna pun anak teh pami di leuweung mah teu benten ti sapertos kayu radu dijieun pami ku bengkong dijieun cempet mepet mangga eta mah kanggo naon kinten-kinten manfaat pami dina buah mah pun anak teh teu benten sapertos buah dawegan dijungjungkeun ampek diusap kulit talemes mong helas pami dipeureut mah aya cipatia digulaan we etang-etang ubar kanggo anaan mangga nyanggakeun urang sami-sami dibing urang sami-sami didik sasarengan ayeuna atos tanggal waler dua belah pihak mugia ieu tuang putra oge pun anak regreg pageuh robahna awet jodohna jembar milik rezekina oge nu paling peryogi kurumah tanggi ayeuna anjeunanana duaan mugia cakap janten taraje kanggo ngajajapkeun anjeunanana janten jalmi nu kenging ridho Allah Subhanahu wa taala akhir kata caringcing kuda pawana untruk dina pangtung jengkol pun anak tejingjing tebawa mung sakadar ngabantun panakol-kol. Mudah-mudahan manfaat apunten nu kasuhun wabillahi taufiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pamaksadan kasepuhan rombongan panganten pamaget parantos di guar nemrah hadirin kadang wargi samudayana nu kesim kering dipika hormat giliran panginten anu katamuan kangge ngarambes ka kasepuhan di keluarga mempelai istri
buktosna Bapak Ustadz Dadang kukituna waktu sinarang tempat di haturana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadhihi as-sa'ah fi majlisi silatul rahmi wa fi majlisi silatul wa fi majlisi silatul wa'di alladzi kana ba'da 'aqdin nikah alladzi kana fi walimatil arus. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad 'adada ni'amillahi wa ifdali. Wa qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri وحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا فتاح يا عليم. أما بعد فقال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي خلق الأزواج كلها mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man ahabba fitrati falyastanna bi sunnati wa inna min sunnati an-nikah. Hadratul mukarramun, para alimin ulama, para kiai, para asatid wa asatidah, wabil khusus bakal sana syaikhunal mukarram wal muhtaram sahibul fudala wal kurama, kersana guru urang sadayana, pimpinan umum pondok pesantren Miftahul Khair anu sangat-sangat kupribados lebih kahormat kalayan sangat diteba doana. Alhamdulillah, marhaban, ahlan wa sahlan bi hudurik. Bidu'ati sadayana mudah-mudahan anjina selalu dijaga ku Allah Ta'ala kalayan dongkap naka iya patempatan miwah para syaikhuna mukarram husanisna jantan wasilah kana lungsur naka barokahan wabil khusus kangge lingkungan iya patempatan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Oge teu hilap ka kula wargi Jembar di panganten pameget anu parantos ngrasakeun rumpaheun ngaleutkeun keingaban daleut kembat-kembat catang pinang sehingga kula wargi Jembar di panganten pameget wiwah rombongan sadayana dugi ka dongkap ka ieu patempatan nohonan kana sakumaha janji anu parantos diralancang ti anggalna. Tehilap ka pengatur waktos penata acara anu parantos maparian waktos kanggo pribados seja nguningakeun nampi kana naon rupi anu disanggakeun ku kesanga Sayyiduna Mukarrom anu tadi nyarios. Aparatur pemerintah setempat dikawit bawahan dugi ka atasana anu sami hadir di patempatan alhamdulillah dipalihan pemerintahan desa-desa jelat anu parantos sami hadir linggih di patempatan anu sangat-sangat kupribados lebih kahormat. Oge sadayana jamaah hadirin wal hadirat rahimakumullah anu sami hadir di patempatan anu sami ku pribados dipika hormat kalayan sadayana tehilap kapara syekh kapara guru-guru mulia
anu tetiasa disebatan hiji-hijina kalian tengirangan rasa hormat pibados ka aranjeuna. Mudah-mudahan sadayana musami hadir di patempatan ku berkah bil barkah ku walimatil urus sing janten sababiah urang sadayana dilungsuran rahmat sinarang mangfirahna Allah Ta'ala, amin. Tipayun hayu urang sasarengan muji tasyakur ka Allah Ta'ala. Alhamdulillah kalangkungan kodo sinarang kodar mantena urang sadayana dina kesempatan ayeuna buktosna dina siang dinten Senin tiasa kempel tiasa muwajaha anu dibengket ku acara walimatul urus anu mutaaya sanes roja ka Allah Ta'ala. Mudah-mudahan rahmat sinarang magfirah Allah Ta'ala lungsur kanggo urang sadayana, amin. Salawat kali salam mugia sapaposna dilimpah curahkan ke junjunan alam buktosna habibana wa nabiyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam kekula wargina sahabatna para tabiin tabi'atna turpa mudah-mudahan parat bugi ka urang sadayana jaga di yaumil qiyamah urang sadayana kenging magfirah inayah sehingga urang kenging syafa'atul uzma tibinda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin ya Allah ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat musami hadir di patempatan rahimakumullah pribados nyuhunkeun widi ka sadayana wabil khusus ka para guru-guru besar, guru-guru mulia ti palihan Tasik, ti parihan Pasir Batang, nuestuning panginten nyuhunkeun widi ngadegna di patempatan estuning panginten ngabantun asmana pun sepuh sepuhna Neng Rihana. Daya sanes pribados sakula wargi buktosna sepuhna Neng Rihana miwah kula wargi besar panganten istri tipayun ngahaturkeun wilujeng sumping kasadayana wilujeng patepang wilujeng patarema panangan sareng kulawargi miwah masyarakat lingkungan blok Cipinang Girang Dusun Ragapulu Desa Jelat. Mudah-mudahan hadirna sadayana kalayan panginten anu didugikeun tadiku kersana guru urang sadayana maksad anjeuna anu kahiji silaturahmi insyaallah kalayan jembar mana meninggali ditampi tina sanes kanten silaturahmi na marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum wa biqudumikum bingah bingah anu ambar watasuta kukadongkapan rombongan kalih para guru-guru tipalihan tasika ieu patempatan insyaallah ngandungkeun fadilah kasayan ngandungkeun kautamian anu sae sehingga insyaallah blok Cipinang Sari Girang numawi aya hilir aya girang aya tengah ieu kawarasan girang atang haji insyaallah panginten berkahna bakal timbul-timbul ka urang sadayana sami hadir di patempatan, amin. Haturan wilujeng sumping ka sadayana namung panginten pribados miwah kula wargi oge masyarakat lingkungan ieu patempatan bingah temung saukur bingah hungkul anapun kedah ngebrehkeun kana kabingah eta tebih pisan tina kautamian hapunten anu kasuhun dalah panginten anu dilinggihkeun di luhur anu dihandap hapunten panginten pribados yakin anu dihandap teh guru-guru pribados namun panginten pribados hapunten kalah ngaluluhuran sanes kanten aina para masyayih jalaran tempat nusakieu buktosna kaayaan anu sakieu nembrakna anu estuning tebih pisan tina kautamian kanggo ngabagiakeun ka para tamu
namun insya Allah manah anu sae oge paniatan anu munde buktosna ku panampian silaturrahmina sing dijantenkeun sababiah lungsurna rahmat ka urang sadayana. Inna rahmatala tangzil ala qaumin fihi bihim qadirur rahim. Salarasna rahmat Allah moal dilungsurkeun ka jalmi anu sok megatkeun silaturahmi. Mudah-mudahan urang sadayana teu kalebet golongan jalmi anu sok megatkeun silaturahmi. Amin. Oge maksad nu salajengna pamaksadan tipalihan Tasik buktosna Tanjung Gunung Tanjung kadi tuna panginten ka Maniis insyaallah sadayana eta guru pribados tebih ka ieu patempatan. Alhamdulillah tadi anu disanggakeun ku Syekhunal Mukarrom maksadna teh bade nepangkeun janji buktosna tos ka uninga ku sadayana. Alhamdulillah ditampi oge katampi malah panginten ku sadayana tos kasakseni tadi kutawis ditampi na parantos diakadan ieu kedua mempelai anu alhamdulillah kalayan teu aya halang harungan naon-naon. Pamudah-mudahan aranjeuna anu parantos diakadan buktosna jang hengki miwah kaneng rihana sing dijantengkeun kula wargi anu sakinah mawaddah warahmah dipinuhan ku rahmat sinaran maghfirah Allah taala diraksa tina setiap perjalananna sehingga aranjeuna rumah tanggi aranjeuna dikawit ayeuna parat maslahat dugi ka sawargana Allah taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge panginten panampian nu salajengna naon rupi anu parantos didugikeun ku Syekhunal Mukarrom Dewan Guru Pondok Pesantren Miftahul Khair Ziad Pangdua Miwah bahasana nepangkeun milik saleres nama kesepuhan akang panginten nu diantos-antos teh sanes jingjingna musawurna tadi tejengjang tejingjing panginten sanes eta nu dipiharep ku kula wargiku di dieu mah namun panginten jang hengki nanu dipiharep oge kaberkahan alhamdulillah tiasa kalinggihan ku guru besar pondok pesantren Miftahul Khair bingah kaleresan sesah bade tepang teh kan. Alhamdulillah panginten ieu suatu wasilah kanggo kasayan masyarakat lingkungan Legok Cipinang Sarigirang katampi pisan jazakumullahu ahsana jaza fid dunya wal akhirah naon rupi kasayan ti kula wargi Jembar panganten pameget sareng rombongana ditampi kalayan katampi tina samudaya penyerahanana mugia ageung barokah miwah maslahat kangge urang sadayana. Oge panginten waktos parantos mepet tos duhur panginten kata acan sekedap deui estuning panginten dipalihan tasih ka ieu patempatan teh perjalanan anu tebih kaleresan ayeuna manguriling ka Cimaragas terus bahasana capek di dieu nu kalah dianggurkeun hapunten pisan anu kasuhun cai ge panginten duka aya duka henteu hapunten pisan insyaallah panginten Jembar manah ti sadayana kanggo ngahapunten kana kula wargi di ieu patempatan janten kabarokahan kamaslahatan kanggo kula wargi dipalihan dieu. Salajengna naon rupi anu parantos dikorbankeun ku sadayana sehingga terlaksanana ieu acara akdun nikah sing dijantenkeun amal kasaya nu ditampi ku Allah taala kalayan mudah-mudahan urang disarengkeun sanes ngan osa ukur di dunia hungkur namun parat mapat dugi ka akhirat urang disarengkeun dina kasalametan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salit terakhir
naik Vespa ka Cipinang. Jalana teh abrug-abrugan. Ari nampak mah panginten ulah panjang-panjang. Pribados yakin panginten patuangan sadayana tos kukurubukan. Kapunten tina samudaya kelepatan, hatur nuhun tina saneskanten perhatosanana. Hadzanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah di 12 sepuh di guar Faragat Nemrak, namun nemen bebasan wungkul kange simbol pasrah cacandakan ka biang ti panganten pamugat, oge biang ti panganten istri, mangga tiasa simbolis pasrah cacandakan. Mangga hiji wae. Alhamdulillah pasrah cacandakan oge parantos. Hadirin kadang wargi samudayana nu kusim kuring difikah hormat, acara salajengna nyaeta hormat sungkan oge ngawur piburuk ti sepuh sangkan teu rampang rempeng dina lumampah. Begituna kasehuna al-mukarram alladzi lam yadhkar ismuhu ta'diman, pimpinan umum pondok pesantren Miftahul Khair, waktan wa mahallan mufattalan. Salami pun hengki kirang langkung. Sebeberapa tahun babi disimpan di Raja Pola hayana Pak Haji Naya karesan Ibu Haji Nanto Sumbing menuju ke Bandung Putra Nata Damang. Pak Haji calik yang menuju dimana ya nak Bina Parsi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panji tos pecat sawen, tos manjing luhur, kurang tos maklum. Acara nu terakhir sada acan doa panutup sungkem panganten kasepuhna Hengki jeung Rihanna kudu apal ari sungkem teh lain budaya. Sungkem mau kur bebasaan. Sebenarnya sungkem teh anak kudu hormat ka indung bapa. Indung bapa nu dimaksud kahiji indung bapa nu nganung mengayuga. Kadua indung bapa nu ngarabi jeung urang disebut mitoha. Katilu indung bapa nu ngadidik, nu ngawurukanan, nu miwuruk bapa tahan karena jalan anu bener. Guru ngaji teh tate bapa anjeun induk. Sanubari niat menut doa ka indung bapa, niat ngahormat ngamulyakeun ka indung bapa, anu cip agama ngahormat ka indung bapa hukumna wajib fardhu ain
syukur anjen duaan hiji ka Allah, kadua ka indung bapa anjen. Ieu anu ngajajar ayeuna di gedengan hideup. Jelema anu geus berjasa. Jalmi-jalmi anu moal bisa dipopohokeun ka alusanana. Moal lahir Rihanah jeung Hengki Lamun wasilahna Allah teu ngadamel imam bapa anjeun. Itu sabaraha puluh taun timimiti di kandung nepi ka ayeuna. Geus naon nu dipake mulang tarima. Ulah pedah ayeuna keur jadi raja sapoe pangantenan tuluy poho ka indung bapa sakumaha keur bungahna hirup ka indung bapa mah ulah poho. Cilaka na jelema teh teu hormat ka indung bapana. Lolobana jelema miskin ku ekonomi, susah ku harta banda hese yang dahar-dahar acan. Kurang hormat ka indung bapana. Nya ari miskin mah takdir. Ngan aya penyebabna. Tarkud doa ilil walidaini yurisul faqro. Boro-boro ayeuna macam pelak ka indung bapana. Tara ngadoakeun tara mangmintakeun pangampura mahi. Kusakitu ge hirup bakal sangsara mangke karasaku maneh duaan. Komo lamun goreng ka indung bapa. Tara ngadoakeun mung maca doa ka indung bapa tas salat. Padahal ku Allah ku Rasul geus dipapadonan. Anishkur li wali walidai. Syukur teh ulah ka kami unggul. Tapi syukur anjen kudu ka indung bapa anjen. Munita hormat ka indung bapa teh saur Allah. Allah nu gaduhna nyaurkeun anak kitu. Kudu syukuran ka kami nu geus mere nikmat. Tapi anjen oge kudu syukur ka indung bapa anjen nu jadi sabab gumelarna anjen. Memeh sasalaman jeung batur, jeung baraya, jeung sobat. Heulakeun. Minta maaf, minta doa teh ka indung bapa anjeun. Rihanna. Sakitu taun geus ditinggalkeun maot ku bapa hidup. Ngan aya gantina. Dulur ti bapa eta teh gaganti bapa anjeun. Ulah butuh pedah rek kawin hayang diwalian mungkul. Tapi salilakna hormatin hargana mulia kena sing saperti ngahormatna ka bapa teges. Kudu boga waktu keur silaturahmi ka uwa ka emang dulur bapa. Kudu boga waktu silaturahmi keur ka ema ka bapa jeung ka mertua. Maji mah imah sakadar tambeh. Nya ah. Hana sue acara digelar samewah mungkin. Tujuan hayang menang berkah rumah tangga. Sebenarnya bakal sia-sia. Mubazir. Moal aya ujug-ujug barokah dibikeun ku Allah Taala menjelema teu taat ka Allah. Ari barokah teh aya pameulina. Kudu iman. Singgilig ati ka Allah. Muka dua kudu takwa. Tatakwa teh nukil ka Allah sing alus, ka indung bapa sing alus, ka papada jalma nugis boga jasa. Ulah dipopohokeun. Ayeuna daek salat tungkul, daek ngaji, daek maca Quran, mesti nepi ka dekok tarang bakat salat unggal peuting ratusan rakaat. Ari ka indung bapa, ka mitoha, ka jelema nugis ngagedekeun urang ku urang teu dipalire mah da teu tulus jadi jalma takwa nage. Dari takwa teh alus hubungan jeung Allah. Alus hubungan jeung papada manusia terutama ka indung bapa. Alus hubungan jeung sesama makhluk Allah di luar manusia. Alus hubungan jeung alam semesta. Eta nu kitu kakara bisa disebut ulama takwa.
pun hidup jadi jelema takwa, Allah janji bakal nurunkeun keberkahan di langit, nanti jilkeun keberkahan di bumi. Muka dua, sini ingat bahwa doa imam bapak teh termasuk doa anu pasti diijabah. Salah sudah awatin mustajabun. Ayat tilu doa anu ku Allah pasti bakal diijabah. Mahiji doa ul madlum, doa na jalma nu teraniaya atawa nu dizalimi. Tak ulah ge nahianat batur tepuguh-puguh. Ulah nyin laku nu matak nyari batur tanpa ayah kasalahanana. Boro-boro jelema teu boga salah, masing salah ge aya aturan dina agama keur cara islah jeung nareskeunana. Nu kadua doa ul musafir, doa na jalma nu keur nyaba. Ma jeung bapa hidup mah kadieu teh nyaba dari Gunung Tanjung ke Cipancur kadieu teh jauh. Nu katilu doa ul walidi ala waladi, doa inung bapa ka anak. Minimal jang hengki khususnya aya dua kesempatan nu ku Allah dibikin ka inung bapa anjeun hiji nu bakal diijabah sabab doa inung bapa ka anak teh seukeut tibatan sile. Sarua jeung doa Nabi ka umatna dina pada diijabah. Hiji deui sabab inung bapa anjeun ayeuna keur nyaba ka dieu teh ngajajapkeun anjeun jadi anakna ditungkulan dikanyahokeun bisi asa teh dihargaan ku bapa jeung ema. Sebab kitu bodo lamun panganten teu takdim teu hormat ka inung bapa. Anak goreng ka inung bapa kami tuha teh akur jeung daftar hirup sangsara salila. Mematak sangsara, mematak lara, ku ekonomi, ilmu tara manfaat, mual boga pangaji, mual boga harga diri, Allah bakal nyabut haibah hatina dirina. Bakal direndahkan ku Allah, sarendah-rendahnya. Sok ini kan di dunia iya, baca ku angin, ek sejarah dalam negeri, ek sejarah luar negeri. Tibahula nepi ka ayeuna, eueuh bejana, anak jujur mujur usahana manfaat ilmu na barokah rumah tangga na tanpa doa nu jadi inung bapak na jeung doa guru-guru. Ulah nyieun pisan saraeun, ulah nyieun picilakaeun. Anjeun mah da di pesantren teu dididik. Syukur lamun jadi kiai ulama nu mampu ngamalkeun ilmu bari loba. Dina henteu-henteuna sing apal kewajiban anak ka indung, sing apal kewajiban anak ka bapa, sing ingat pianah jeung hengki kumsi naheurinan patuangan inung anjeun salapan bulan lilana. Susah tanpa tandingan, payah di atas kepayahan. Basa emak hidup ngelahirkan hidup, taruhanana nyawa meh maut meh hirup. Demi anak 2 tahun rehana jeung hengki nyadap si susu hidung nutup puguh waktu. Sabara ratus kali hidup duaan ki ihising micin gegeleh dina lahunan pangkuan ini. Dibabukeun inung saumur-umur komo keun leutik mah pake timarap nyaho bersih nyaho meunang nyeuseuh nyaho meunang nyistrika inung dikekesep kudu nyeuseuhan pakean anak. Ayeuna geus rumah tangga inung bapa kudu mikir miayaan anak. Mun isuk pake teu hidup hayang rarabi bener hayang rumah tangga hayang boga imah kajen hayang boga imah leutik mah henteu menta teh kasaha deui mun lain ka inung ka bapa deui bae boga anak. Sawaktu-waktu bakal nyusahkeun ini nininina jeung akina ka inung bapa keneh wae. Matak pantes saur Allah, Allah pasti benuna alias moal mikarido ka hiji jelema mun teu meunang rido teu menjadi inung bapana. Boga teuing kasalahanana jeung gede teuing jasa inung bapa. Puluhan tahun nepi ka ayeuna timiti di kami. Hiji umur sabar tahun ayeuna?
28 tahun tawane 28 tahun teh kudu sadar nahaja atawa teu nahaja nababukeun indung nababukeun bapa prilaku kitu teh nu dicacat ku agama mata pantes loba jelema rumah tangga ancur-ancuran wajal mah rumah tangga usahana gagal rumah tanggana bubar bangkrut menang sebeleke ngawinkeun anyuk mahutang paribasana rumah tangga sapoe kaduana beak kabeh rumah tanggana bubar badana beak pasti kasalahanana teu hade ka indung bapa demi anjeun duaan demi harga diri anjeun duaan jeung demi keberkahan hirup anjeun duaan demi kamaslahatan hirup jeung kamanfaatan hirup asandren lila moal aya hartina lamun teu mampu ngahormat indung bapa beuli doa indung bapa anjeun beuli doa mertua anjeun hengki boga indung bapa tilu keun mah haji mah tong diitung hormat mah haji mah mehape teh hiji ka indung anjeun bapa anjeun nu geus ngalahirkeun anjeun pihana geus sarua nu kadua indung bapa anjeun atuh metoha anjeun timimiti ayeuna anjeun teu batal wudu jeung emakna pamajikan anjeun nepi ka akhirat ge tuluy we uhurutna mitoha minantu nu katilu khusus jang hengki sing inget basa bapa anjeun gering-gering teu bisa kasam teu bisa usaha nandangan kasusah gede mah haji marentahkeun anjeun titah cicing di Haji Yusuf di ditu anjeun cicing di Haji Yusuf di raja polah lain pilihan maneh tapi pilihan mah haji mah haji meunang mempertimbangkeun supaya ngaji maneh katulungan ilmu nu aya kamanfaatkeun tapi paling henteu ulah ngahesekeun ini bapa malah sing bisa nyuplai kabutuh indung bapa ekonomina hatur nuhun ka Pak Haji Yusuf Iskandar kahoyong mah abdi teh aya jeung Cah Haji nu duanana namung Allah ngersakeun lain putra ka Haji Yusuf anu nuju sakola di Bandung teu damang teu tiasa diingkekeun belaan dibagi dua ka haji ka dieu ciri ngarah ka hengki Bu Haji ka Bandung menuskeun si Neng anu keur katarajang panyawat mudah-mudahan engal didamangkeun keun bae mah haji mah teu dihormati da lain jelema terhormat ka haji mah teu kudu menta hampura da geus dihampura hariwang mah mun hidep teu hormat ka indung bapa ka mertua teu hormat ka jelema nu geus boga jasa sadar atawa henteu hengki bisa hirup kieu ekonomi mapan awak lintu dahar mangi beri soker menjem mengena naik turun kendaraan wasilahna muntah dijahit ku Haji Yusuf can puguh mana tehiruku paling lumpat tukang dagang kerupuk punten dari ngehenak singkar rasa kan sebenarnya tekudu diobrolkan kumah haji ngan hidup kudu boga rasa asoran salila iya bisik ka haji jeung Cah Haji di Raja Pola ngarasa tengena aya ucap aya perbuatan malah rek kawin ge teu imah haji tatanya mah ngan rek kawin sakitu minggu deui geus nyeun balik ti Raja Pola dilateuing teh teh cek ukuran mah haji mah kadua na bisi teu nyegemakeun engkena bakal jadi sabab sedangkan mah haji ayeuna teu mimiti poe hidup kawin mah haji moal bada mimiti moal jeung indung bapa maneh wungkul gede keneh bada mimiti jeung ka Haji Yusuf mah haji da keur cicing ngan di ka Haji Yusuf daripada bada mimiti jeung indung bapa anjeun anu bari can karuhan mere solusi indung bapa maneh lain nerendahkeun ka akang da anger mun abdi nanyakeun kang ieu budak rek di mana jawabna teh teruhun pa haji moal teu kitu ari abdi ge kasaha di bada mimiti iwati ka bapa angkatna mata kuyoskeun ka mah diobrolkeun di dieu ka hajian mah ka bujeng mohor kewe wayahna ngan ka haji ulah ka pamong mun ku abdi disuhunkeun pandangan pendapat termasuk ka manempat ka di barudak satungtung hidep hengki jeung rehana bisa melihat ka haji Yusuf jeung Cah Haji mah haji mah leuwih ngaleuwihan
satuntun ka Haji Hirup masih 50 tahun deui geus ti ayeuna anyen bakal diarah jeung bakal dipikanya dipernahkeun deui jang cicingna jang daharna oge okay. Namun anyen ayeuna nganap enteng ka kulawarga ka Haji jeung Ci Haji Imas jeung ka kulawargana payahan namun hidup balik ka nol tuluy inget tot tuturubun ku duniaan di jalan hirup rek ti mana da susah. Ngawakilan Nengki, ngawakilan Ibu Ramana, Abah Haji Yusuf Iskandar, Abdi Nuhun, teu aya bahasa, anu mampu kok didireka, kairing ku doa, jazakumullah, bikhairikum, ngetos nyalametkeun, Hengki ngajina, kailmuanana, nempat kenana, tuang leutna, malah ku ka Haji diupah, tiap poe, tiap minggu, tiap bulan, diperhatikan, dibere hesek yang nganjele maknu kia kudu daik barang bere hayang kena motor tah motorna hayang naik mobil tah mobilna cena mana yang dititah sautak sautika datna we ulang tarima da jasa anak yang lebih dikitu sok ririh turun kena korsi cium panangan mama arwah bapak hidup di alam kubur ningalikin jika damun cita-cita bapak masantren kenrihana hayang boga anak soleha temongken kasolehahananya cium panangan kaduga ngobrol sok nyarita Hengki turun cium panangan umahnya mun kebisa carita nyarita sok ngobrol tamun itu cium panangan sama ulah kita kene kehalangan ku kembang ke tengah naon murag bulu panon adatna gampang tapi beli doa inung anjir sok kaduga ngobrol nanti paling te ngobrol ke mama hapunten abdi tina sadaya kalepatan abdi rumaos sanes putra anu soleh sanes abdi ku mama di pasantren ke tuara naos sering abdi milaraan ka mama milaraan ka bapak madamal ke ngabagukeun ngabujangkeun abdi teu acan tiasa mulang tampi na naon mengukur nyesahkeun mama segala rupi urusan mama komo sabab dari kantung pupus ku bapa abdi nedari dosa neda maaf kalepatan abdi dikawit abdi dikandung dugi ka dinten ieu maka etang kalepatan abdi ka mama silaka hirup abdi mun mama teu mikarido silaka hirup abdi mun mama teu ngahampura beuceu duanana mah Hengki mah Narihana beuceu teh jalian anak moal kusaha dihampura mah kajabak ku eceu janten mana matak bungah jeung bagja teh sababiahna doa eceu jeung doa engkang ka mana sawang sulna numatak anak samsara numatak anak celaka numatak anak hina cik dilema asur Allah dimana inung bapak tengah hampura kana kalepatan abdi ngawakilan kedalisan ti putra ece duanana hapunten sekali diri hapunten pangdoakeun barudak abdi wayu ukur bapak didikna mikir ece komo nukaraos gerawal ngalahir kenana tangtu bakal lengkungnya tibatan abdi musakadar ukur kapi-hapean titah mapatahan abdi hoyong ningali budak engkang budak pece hirupna berkah ilmu nanamihan sana jan seutik tapi manfaat sebab ilmu manfaat sana jan sepedik lengkung saya tibatan loba dari itu berkah dan manfaat membatak jadi sabab berkah manfaat doa ece hampura ece jeung lega manah ngajanten sepuhna ibuna sareng lemah. Nuhun. Ku abdi katingali sanajan eceung teu cumarita. Tapi hate mah ngobrolkeun anak mah anak kingku mah dihampura. Malah mah hampura. Bisi aya kahayang hidup kawin teu kacumpona. Teku hidup ketempo sama bapak telin di lemah segala nyampak
Ayun dia lama segala boga. Mematak hidup kudu. Sobar karena kasusah kudu syukur nalika bunga. Sakieu ge lain meunang jasa emak jeung bapa wungkul. Tuh. Aya Pak Haji Yusuf hormatna. Nuhun keneun. Hargaana nu kudu dipulang tarima. Riana mah komo. Sanggeus bapa eueuh teh mah mate ti hotat. Hayang mekelan rehana bisi teu dahar bisi teu make di pasantren. Da anak matara nyaho ka hese inung. Teu nyaho inung keur susah. Anak teu boga bekal mah ukur menta jeung menta. Doakeun ku aceh. Moga-moga yeuh barudak sing berkah hirup narek di mana wae cicing. Cium taarna ku aceh barudak. Sok hayang cicing cengkat, cium ku aceh taarna cepeng takap ngadoakeun. Pertekeun ka Allah muliakeun ya Allah anak abdi dunia akhirat. Sing janten jalmi nu dipilih ku Allah Rasul. Sanaos abdi bodo damu ya Allah doa abdi. Kamu kamaslahatan sadaya anak abdi supados hirupna bagja salamat mulia di dunia mulia di akhirat. Amin ya mudibas sayuri. Mohon ka eceuk sok engking ngageser cium panangan bapa anjeun rehana cium panangan kua anjeun gaganti bapa tapi bapa bakal kapilaraan di alam kuburna mun kua anjeun kapilaraan ku anjeun man bapa bakal bunga di alam kubur mun ua anjeun dibungahkeun ku anjeun kaengkang janten remakna janten uana barudak mahesa itu dalin batur anak engkang sifat anak engkang ayeuna bisi teu mulang tarima sanes teu apaleun kana kakuduan man barudak can aya kaboga dina kitunah apunten dosa agungna, dosa alitna tiluhur sahibas ramu tihanap sahibas dampal sampeanana hampuraun akang doa kenen akang abdi yakin doa engkang mengajurung hirup narahayu doa engkang mematak nganterkin kana sagara kabanjaan. Amin ya rabbal alamin. Nuhun, nuhun. Sok disilang ayeuna hengki ka Haji Yusuf Rihana kan itu ka mamah jeung ka bapa mertua. Memeh ka mertua hengki mah ka Haji Yusuf lah. Haji ka kok deukeut kaduana bapa anjeun lain Kang Haji yang dihormati ngan maneh nu kudu nyaho. Mah Haji mah geus teu bisa cumarita. Berat nyuhun berat nanggung. Gede jasa Pak Haji Yusuf. Ayeuna ge geuning buktina tong boro-boro waktu budak gering ogena belaan cula anak. Mobil di mobilan karasa ieu kehidup betul mah yang kakawinan kieu kudu nyewa mobil teh nambah biaya Kang Haji mah tos ini ngitung-ngitungan di kamari mobil geus diteundeun di Gunung Tanjung cirinya ah kehidup mana hengki napa peujeuh sing bisa mulang tarima ulah ngecewakeun Kang Haji ulah ngecewakeun Cah Haji jeung keluarga pun Cah Haji mas Kang Haji sok kecewa mana salah jeung mopokan tayi ka Mah Haji salaku nunungun Mah Haji baheula mementa Mah Haji nunitahna Mah Haji mah teu kudu pulang tarima ku materi ngan mehape akhlak sing bungaheun indung bapa jeung mertua sing bungaheun bapa nu ngurus anjeun di Mah Haji Yusuf di Raja Pola mah ka Mah Haji mah ku sakitu Mah Haji tangtos teu tiasa dietang jasa ka Haji bisi hengki teu cumarita kabuluk macelak cipanon manten tewasa keut nyarita hapunten di Kang Haji hengki sama sapoe dua poe aya taun jadi ka ayeuna makna katulungan bapakna katulungan ekonomina geus lir aya budak mah geus sadayana jasa ka Haji mudah-mudahan diwales ku alih ku kasayan dunia kasayan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sok hengki ka ditu aya mah ka ibu rama mertua ayo nama boga emak boga bapa mertua Rihana lamun entos ka bapa hadir ka Haji Yusuf samperkeun sarua sanajan Rihana tukung sudu urus
tapi syariat na nungawin penhengki ayin natin lain jasa mga bapak wungkol kang Haji Yusuf de dulu berjibaku milu mikir cepeng ko cetak tak na dua anak kuduaan moga-moga ayo berudak pinangis sarang kebagjaan Rabbi Firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira mun gusti hapunten sadaya kalepatan abdi sareng mugi gusti ngahapunten kana dosa kalepatan pembiang pun bapa sadaya mun gusti mulyakeun ibu rama abdi mertua abdi sadayana anterkeun kana sagara kebahagiaan aranjeunan amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Tos sok hengki diuk di dina kursi Rihana. Lah iya sekene kaabdi mada tekudum menta hampura dihampura isi ayat asalam maji dihampura didoakan hirup nasib manfaat simbunang di pihak kanyaan simbunang di bakatahan najan kuskawin kaluar tu pasantren ulah kawas kuda di gedogan atau ngelesot kasantrian ibadah nasib lebihnya ya nah, apa di mana digerok di pasantren aya waktu na iya tara tiap minggu paling ge tahun kali deukeut na bulan kali kudu datang lain mah jeung butuh sakna tapi hidup doaan butuh sok yeuh teu kadé di buku nikah leungit nah, apa mah haji mulyakeun imam bapa ulah sapoe buku nikah silang nikah moga-moga sing bisa menghaji moga-moga jeng sing bisa umroh jeng sing bisa ngamuliakan ngahajikan ngumrohkan ka indung bapaknya niatan tena mula minta ka Allah sing benghar dohir benghar batin ker lurus agama jeng ngamuliakan indung bapaknya betul nohon karena perhatasan sarang bantosan anak. Ya naon. Ibu bapa aya sawerkeuneun sawurna aya artos pamango angkaan. Aya teteh ngahaja nu aya angkaan mah aya hadiah khusus. Cina bohong di mana aya angkaan contoh jang contoh. Panjangan hiji. Oh deui. Wa mana jadi? Oh. Nuh. Jang incu uing. Oh ini kosong deh ini. Oh ini kosong. Gak saya tilu dah mah cuma incu nagem ngan milu tilu. Mohon. Mana? Mohon mohon mohon. Bisa elak babatin. Oh ini sih urut. Oh ayak ini tuh ayak. Oh. Ya artos dibungkusan nah aja aya nu hadiahan mesin teh aya hadiah ge geus puguh aya duitan di mana aya permen dia masih loka sabentar mah aya permen nu amis nu rada haseum hirup teh moal anger dina satingkah potong keduaan cekal deh potong keduaan angku bajuna katincak ini oh potong keduaan Martin teh ya si loka itu hiji hirup sing berehan tongkoret komo ka indung bapa. Kamu haji mah komo karep maneh we. Berehan rek koret we. Ai pantes koret teh haji koret. Pantes berehan, berehan gitu. Ayeuna ge mah haji pantes teh pongkosan, pongkosan. Teu pantes ulah. Bisi poho. Anu kana daya ka Haji Yusuf. Anu kadua nama makna-na ieu teh maneh diawurkeun kudu ngarti. Hirup moal anger dina satingkah. Patil kalayam nuda wilu habainana sakapung bunga sakapung susah adatna rumah tangga mangan laka jeung alaika tapi beli keberkahan ti Allah bunga na sing jadi ibadah susah na ge kudu jadi ibadah paham nah kitu siloka sawer teh ngan katempo aya biasa tong teh diawurkeun biasa maka jebal mun marabahayang biasa teh jowe kumana teh dilewat dahar kuduaan mudah-mudahan sing mungker tuli isuk pake 3 bulan isuk ruga anak sing loba anak mah sing ruai ulah kawas teh ceuceu mah kudu budak tengah dua tamana mah sing ulah dua minimal 12 amin Allah ge mere rezeki mah haji ge boga anak loba geuning angareun balik ka asal tinggal duaan deui turun ka dieu mah bisi hese
kebel awurkeun oke cokok ka tuhung kitu. Da mah haji mah geus nyepot tinu ieu. Anu sumput. Bari ngobrol bari nyawer mah eukeur hareubutna abdi. Manapun bojo teh mah. Mana pot? Ya, kita tukarkan. Eh. Cok, ya, cok, pangmasih pun kapun bojo. Itu pemajikan abdi beda gelis dengan batur. Minta. Oke, awurkan kali itu kadirnya. Oh. Aduh, ayo ngalagu, kita ada gemerong, nak terserak, nabi tekan. Itu ngalagu, itu pantas. Rame, lagi. Ah, sholawat ya, ini mah. Sholawat kami jadi ibadah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Buat ya. Abang ah. Kalau awal tu, atas anak haji Yusuf pada kehanap atur mohon berarti tidak mau gerang bet alhamdulillah dia mau merakam dia mah duit kumpul tapi biasnya incu abdi belakang tuhun ayahnya fokus namanya dia mah mau dibikun incu uing bisa teman. Biasa makan sama ni. Apa yang marah bahagian? Lagi berakhir malam berharap resep. Ibu bapa hadirin rahimakumullah. Sawer sungkem parantos nengse. Acara tos lekasan. Kapunten. Pilih pembahasan sungguhin kirang merana. Ibu bapa yang kasihmu. Mugi agung cukup umur. Jembar hampura lebih tegak. Dari hapunten kusadayana pada yang hapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami sampaikan di rombongan keluarga besar pondok pesantren di Takul Khair. Oke, disusul ke keluarga besar di Panganten Pamegat. Majengna kana tangga jalan teras ka palihan kanan panggung. Oge ka panganten istri sareng pamegetna. Mangga diantos nuti payun keluarga besar pondok pesantren Miftahul Khair. Oge jajaran alumni na. Kangge musyafaah di payun ka dua panganten. Oke, tiasa dipandu langsung ke hadroh Subhanul Khair. Cik.